Nepangkeun wastapun Muhammad Faranasmi di kelas 12 MIPA genep bade ngadugikan monolog ramal karya Denny A. Fajar. Ngaran kuring ramal ngan sakitu-kituna eueuh papanjangna kuring teu nyaho naon pangna kuring diaranan ramal. Kuring ge moal protes pedah ngaran kuring lain Obama atawa Lionel Messi. Kuring moal protes sabab cek kuring ngaran alus moal aya mangpaatna lamun kalakuan mahiwal jeung papalimpang tina bebeneran. Kuring oge moal protes pedah batur sok nyarebut gelo ka kuring padahal cek rasa waras kuring teh. Cek kuring jejeg kuring teh batur wae sok nyebut otak miring atawa kurang saandan ke kuring padahal kuring mah ajeg teu miring teu sing. Padahal cek kuring loba nu leuwih gelo tibatan kuring. Anu gelo mah tuh anu sok ngamalingan duit negara. Nu gelo mah tuh anu resep ngagasap harta jeung rebut hak rakyat. Nu gelo mah tuh pamimpin anu norek tara ngadenge rakyat anu ngajerit teu bisa dahar. Nu gelo mah tuh pamimpin anu ngahaja mengpen tina kakayaan rakyatnya anu sagala kakurangan. Nu gelo mah tuh pamimpin anu teu bisa mimpin. Nu gelo mah pamimpin anu lakuna lain turutaneun teu gampang deuleu jadi pamimpin teh. Gede deuleu tanggung jawabna jadi pamimpin mah. Ieu teu sagawah ya deuleu jadi pamimpin mah. Teu kabeh deuleu bisa dimimpin. Nu matak kuring mah sok seuri mun ningali anu ngantri pada hayang jadi pamimpin. Nu matak kuring mah sok ngabarakatak lamun aya nu teterejelan hayang jadi pamimpin. Tah lain teu waras ngaranna lamun kabeh hayang jadi pamimpin. Ieu sing sadar ari hirup geus pada boga hancengan moal enya kabeh jadi pamimpin. Lamun batur jadi pamimpin atuh urang jadi anu dipimpingna. Apan salat ge aya imam, aya anu jadi makmumna. Jadi rakyat ge lamun bener jeung bager mah apan leuwih hade darajatna tibatan pamimpin anu kacrut. Kusabab jadi pamimpin teh lain gawe enteng. Kuring mah teu hayang jadi pamimpin. Mending kieu, hirup bebas, eueuh anu ngatur, eueuh anu nyarek. Mending siga kuring, bebas teu kauger ke aturan itu ieu. Nu matak lamun hayang hirup tumaninah lepas tina segala kasusah, hayu hirup siga kuring. Wassalam.